Boga duit ngan salembar-lembarna 20.000. Teh mah jeung meuli rokok. Pohoan horeng tetangga aing nu hajat, teu datang kumaha, datang kumaha. Teh geus we aing jam 8 peuting kondangan. Eta aing ku begona. Biasana ge aing mikeun amplop, lamun geus balik ieu mah kakarak datang aing ka nu hajat kudu langsung mikeun amplop ka sahibul hajat. Aju geus kitu aing sedih. Nala meja prasmanan geus beak eueuh naon. Maksud aing mah 20.000 sugan bisa dahar jeung semur-semur jengkol gitu bi. Hima aing minuman cai aqua be 20.000. Nah gitu mah aing moal kondangan aing mending pake ngamih. 20.000 endogna dua. Kabina-bina sia nu hajat. Atuh jeung mie ke aing nu hajat. Engke mah jeung atuh jam 9 aya keneh prasmanan mah sesaan. Barengsek. Hapus aing 20.000. Aku doang 2 gelas. Kacangnya kacang petot nyapait. Aing jauh-jauh hasem. Ngeri aing ngeri.